derajat lembur teh hiji ritual anu sok dilaksanakeun tiap tahun sekali, biasana sok sasi April sabada panen. Ieu teh janten acara ieu teh etang-etang syukuran sareng tapakuran sabada para petani ngalaksanakeun panen. Tah dina hajat lembur teh etang-etang pangreuh-reuh pangbubungah ka masyarakat nya sok diayakeun pentas kesenian utamina mah seni buhun anu teu sampir teu aya di daerah sanes mah. Di antawisna hiji terbang gebes, dua beluk, tilu rengkong, opat tutumbulan, lima terbang sejak, genep singiran, tujuh celempungan. Runtuyan lalakon ieu teh sejarah ieu teh asli adat buhun urang dieu.